kami panggilkan kembali buat semuanya ibu-ibu yang di sini ya. Tepuk tangan semuanya untuk menyaksikan kehadiran bintang tamu kami dari Jakarta, Rita Gila. Rita Gila. Dari mana ya datangnya dia, Wak? Yo! Karena macet di jalan. Awasnya jauh. Mulai lu newak di jalan. Buat yang mau diperkosa. Di Ganama. Kita di Jakarta. Di Jakarta, Wak. Nah. Tadi yang dia naik beca. Ah, naik beca. Yuk. Namina Rita Gila atau Rita Tila? Tila, Wak. Oh, suka Rita Gila. Sadis. Mana tuh ya? Nah, habet lila tuh. Bang. Yo. Jemput aku, jemput. Nah, kena dijemput gitu. Aduh, mani cantik, mani sangat. Mani kesangan. Baik, mani sambut. Jauh, oke. Wah, nah. Adi sambut ke Rita Tila. Nah, apa datang Rita Gila? Jangan luka, ya teh. Salah gitu. Aduh. Wilujang sumping si cantiknya. Allah, kuat cek. Ditaros ide, ditaros anu leres, ditaros jika yeah. Salah panggung ieu. Yeah. Lain aing meni jinggi apeun leubeungeutna. Ya Allah. Heeh, eta Aiden. Mangga. Tah naon cenah? Aya artis keur-keureuneuh kieu ae ka panggung Gusti. Nuju bobot. Mangga. Ke sakedapnya. Cek. Asa kemecek. Cek. Tukeran sok ah mepiraku. Cek. Salah. Sok ngerakun. Hapunten. Maka. Alus dina soran nama. Antep iden, antep pun akun. Hapunten. Hapunten pisah. Terus, hapunten. Lain ada kemarin dia ke rumah segera. Atos. Atos. Sahat ya. Rita Tila. Rita Tila? Hah? Tilar dunia. Astaga. Ampun si Jojo. Neng Rita itu anu di Bandung. Oh di Bandung. Muhun. Ya Allah iya. Naon iya sih. Iya naon nuk iya. Ampun iya nih. Dangdanan buat rum, ehnya nih saya tercari siapa tuh tempat logor kio. Eleh, geningan, siapa tuh? Oh, Iden. Ayak, Aiden. Dusun, Iden. Mana corongo, iya orang mana iya. Kau nepo artis, Iden. Iya tukang naon, iya. Lain yang menulu na teknik gulu. Tadi si iya katingali artis kerki kituan, teta. Ya, tak. Nah. Mencedok gue. Ah, coba. Aduh. Teknik kendangan moal. Ya sok. Tadi geus pada ami. Oh, atuh. Pohon meureun. Ieu mati si sewotan lah. Tukang kendang meni sewotan seteh. Ame keur dendam ka kamaru. Geus kedap ibunya. Coba. Kumargi ieu, Pak. Ieu nu dipayun teh saha ieu? Pak Kuwu. Pak Kuwu. Oh, Bapak Kuwu. Pak Kuwu. Aya Pak Iji. Pak Iji anu nganggo acuk beureum. Pak Olot. Koneng. Beureum ih. Coba. Aing mata nepu rauk deui sih. Bilih geubis ieu na jatuh teuing. Kalerasan atina nuju hamil ieu teh. Mending ngoprot kitu deudeuh. Mohon. Heeh, kanebo kitu. Geus ah. Ulgur aya Aiden ya. Dibalangkeun geura sapatu. Bilih geubis. Soalnya di tebingnya Pak Kapuskesmas. Lain.
sebetnya betilu atuh susu. Mani dusun. Iden. Ulan. Ulan dusun gelis. Susu dirampaan di kiri-kiri. Doi. Dah siang. Mani pika sebelun. Mani dusun. Iya teh Bapak Hajat nate Bapak Ipin. Sanes. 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 Iya Mas Sanes. Bapak Jojo. Pak Jojo. Mohon. Ayo abdi mah diundangke ku Pak Ipin. Di mana alamatna? Alamatna teh di Dukuh Pari. Dah iya Pak Cibangku. Salah atuh. Salah. Mana salah? Salah atuh. Salah panggung. Salah panggung. Aduh kumaha ieu. Bapak kumaha lepat panggung kumaha pami abdi wida kitu. Eh nya ulang geus kagok. Saya teh mau malam ieu mun karunya. Tos tebih-tebihnya. Beak waktu wida mah tuh. Dangdan jaba geus 5 jam. Tah gitu. Jadi ayeuna mah wios lah ngiringa hibur di salah kedua lagu. Iya. Kalerasan abdi mah jebol nanti KDI teh. KDI. Oh, KDI. Apal. Apal. Naon KDI? Naon KDI? Ah. Kontes Dangdut Indonesia. Kontes Dangdut Indonesia. Salah. Belaku. Salah. Oh, salah. Dangdut. Nah, itu mah salah. Begitu mah abdi mah dadinya. Ngeluana baheula teh di Cilumpang di ditunya. Gitu nya. Aduh. Mohon imang ngiring bingah gue kanggo Bapak Hajat. Oke, acara sepitan ya, Jang. Mohon kanggo Dede, Dede naon di sepitana? Teuing Azril, teuing naon. Aing mane ti isuk, aing di mane ti isuk. Teu nyaho aing. Ya Allah. Dede Azril. Dede Azril ya. Iya. Lutfi. Salah. Salah. Lutfi. Lutfi. Salah panggung. Eh, gelis. Gelis. Kade gelis, nok. Kadi heula kadi kadi. Ah, sakedap kadi. So. Mane butuh kadieu. Tuh, aduh. Iya aya nu ngefan paling dieu. Aduh. Sok kadieu. Oh, ti aurat. Ya Allah, ieu artis medoso ieu. Oh, ieu teh ieu anu sok dikutuk teh aurat produk. YouTube, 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 YouTube. YouTube. Bukan kutuk. Heeh, si aurat. YouTube. Iden, Iden. Bos, teteh, teteh. Iden. Gering. Geus lah ah, urang geus nyanyi. Atensi seueur nyawa. Seueur alhamdulillah. Nyanyi heula. Mangga. Salah kedua lagu mah teras ka dituna abdi bade debusnya, Pak. Mohon. Abdi bade menci tukang kendang ke namanya. Halo, halo. Eta mah rek hirup rek paeh karep teuing. Ulah atuh gelis. Aduh. Kalesan abdi mah penyanyi Bandung. Oh, Bandung. Abdi mah ti Bandung. Terus. Jadi laguna naon itu? Laguna naonnya? Bungsu Burusut Bandung. Dasar ah. Dasar Doclo. Heeh. Begitu. Urang sanggakeun kanggo Bapak Jojo. Pak Jojo. Sareng Ibu Erin. Ibu Erin. Erin meureun. Nya. Mane mah meureun wae. Bodoh teh nyaho. Aduh Gusti. Ibu Reni. Ibu Reni cenah ih salah wae nya. Heeh. Nadanya di B. Nanti kecong. Jadi bencong ya. Aduh Gusti ieu Mamah Burusut di Bandung. Aiden, Ulan, cina di Bandung, cina iya teh artis tehnya. Di Bandung. Oh, paingan juga peyem, yo bener. Oh, peye. Juga peyem di Bandung mah. Yo!